Wajaizun. Wajaizun. Sareng kadua. Sareng kadua. Buka anu wenang. Buka anu wenang. Kama. Kama. Sapertikeun perkara. Sapertikeun perkara. Fil musafiri. Anu tetep itu ma. Anu tetep itu ma. Aya di jalma. Aya di jalma. Anu nuju nyanyabaan. Anu nuju nyanyabaan. Wal maridu. Wal maridu. Wal maridi. Wal maridi. Sareng jalma. Sareng jalma. Anu gering. Anu gering. Wala wala. Sareng katilu. Buka anu henteu wajib. Buka anu henteu wajib. Oge henteu sunat. Oge henteu sunat. Oge henteu makruh. Oge henteu makruh. Oge henteu haram. Oge henteu haram. Kama. Kama. Eta sapertikeun perkara. Eta sapertikeun perkara. Fil majnuni. Fil majnuni. Anu tetep itu ma. Anu tetep itu ma. Aya di jalma. Aya di jalma. Anu gelo. Anu gelo. Wa muhramun. Sareng kaopat. Sareng kaopat. Buka anu diharamkeun. Buka anu diharamkeun. Kaman. Kaman. Sapertikeun buka na jalma. Sapertikeun buka na jalma. Akhoro. Akhoro. Anu ngakhirkeun. Anu ngakhirkeun. Itu jalma. Itu jalma. Qodo aromadona. Kana kodona puasa Ramadan. Kana kodona puasa Ramadan. Ma'a tamakunihi. Ma'a tamakunihi. Sarta kongangna itu kodo. Sarta kongangna itu kodo. Hatta doko. Hatta doko. Sehingga yen rupak. Sehingga yen rupak. Naon al waktu waktu. Naon al waktu waktu. Anhu. Anhu. Tina itu kodo Ramadan. Tina itu kodo Ramadan. Kodo Ramadan. Kudu nama kitu nya titik. Sabekiranya eta nya. Enggak, natomna heula sareng. Berarti ieu teh pas pasal mertelak berarti ngan opat jajarnya, opat jajar heula ieu mah dihijikeun di dieu mah nya buka waktu berang opat hukum wajib wenang tedua nana jeng haram et jeng nipas eta hukum wajib buka nu wenang dua lumaku jeng geringna tewajib te wenang kerja magelona opat hukum haram ngahirkeun kodona sarta kongang loba waktu nu kapiceun sahingga rupek waktu pikeun ngodoan. Walau walau.
tadi dina wala-wala tadi mah asa nyebut teu sunatnya. Teu wajib, teu wenang, teu haram, teu makruhnya. Tadi mah asa nyebut teu sunatnya. Salah berarti nya, lain teu sunat. Teu wajib, teu wenang, teu haram, teu makruh. Teta. Kan ari wala-wala teh seueur hartosna nya. Jadi wala-wala teh sanes wala weuleu. Wala-wala teh ngahenteukeun anu keur dibahas rek nunggeus kaliwat atawa nu encan karandapan. Ngan biasa nama dipake nunggeus kaliwat lamun nu teu heula dicaritakeun wajib, sunat, makruh. Teu berarti wala-wala teh teu wajib, teu sunat, teu makruh. Bahkan di dieu mah haram oge kababadnya anu mana posisi haram teh dipayuneun. Wala-wala. Wala-wala. Pokona mah wala-wala mah lamun ngadang wala-wala teh eta teh ngahenteukeun kana sakabehna. Wala-wala. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu pasal musonib nyarioskeun dina masalah buka nya, babagian buka. Ari buka teh naon nya? Bat naon? Dahar atawa nginum atawa naon wae nu ngabatalkeun dina waktu keur puasa. Biasana buka teh di urang mah identik lamun geus magrib buka nya. Ngabatalan buka tah. Dalamun barang mah nyebutna tara buka, batal gitu. Tah, jadi buka teh garis besar nama dahar atawa nginum. Jeung anu ngabatalkeun duh dina bulan Ramadan. Al iftaru fi Ramadana arba'atu anwa'in. Ari buka dina bulan Ramadan teh aya opat warna. Buka dina bulan Ramadan kabagi opat. Mana nu opat teh hiji wajibun aya nu buka na wajib. Sapertikeun mana kama fil haidi wan nufasai. Sapertikeun jalma anu haid. Memeh subuh, memeh imsak atunya di dieu mah sahur. Nah ari isuk-isuk atawa lohor teh kaluar naon eung? Kaluar haid, maka wajib bukana. Wajib bukana ngan sabada buka eta sahur kamari aya kasunatan nyang naon? Ngeker deui nya ari teu madarat mah. Kan biasana lamun keur haid mah dahar we nya ngami atawa naon we bari nyumput di dapur nya. Eta teh wajibnya, wajib buka nate. Kajen teuing nyumput bisi era kubatur sieun di beja-beja mah.